Bakal dibere ngeunaheun geura ge. Eta geus kapanggih ku wali Allah nu ngaran Syaqiqil Balkhi. Ngeunaheun cek ternyata tina hasil dua ngawarung, mun ngawarung teh mah jadi lancar ngawarungna. Buh, anu balanja Masya Allah eta ngeungkeuy ngahutang kabeh. Henteu, sia waktu inget ka bangkrut bae sih. Henteu, lamun tani Masya Allah subur tanina. Ieu berkat salat duha. Eta nu kos kararatu nama geus biasa, tapi nu istimewana bakal dibere tarka dzunub. Embung urang ngalaksanakeun dosa. Bakal hayang ibadah sebab dibere ngeunaheun. Ah, duha nomor hiji. Talabna dia al-kubur kaula neangan supaya caang kuburan teh berbagai cara neangan. Fawajadna ternyata aku kula kapanggih fi sholatil lail, salat tengah peuting, tahajud. Begitu salat tahajud Allah aku loba-loba jang urang Raja Bango mah 2 rakaat bae, opat besi gering, dua bae dua, daripada engke gering dibawa ke mantri kunaon saya mabok tahajud gitu. Dua bae. Sholli sunat tahajud rakaataini lillahi ta'ala. Allah akbar. Syaratna sare heula, syaratna sare heula sanajan sakrejep. Lamun hayang salat peuting tapi can sare cenah kiai, witir 11 rakaat. Witir geus cenah kiai, ibarat mah biasa salat hajat. Salat hajat ge geus cenah kiai, salat tasbih ngomong doang geus geus ya. Keur dongeng doang ieu keur dongeng. Geus di mana? Nyaho ngaran teh nyaho rupa salat tasbih. Nah, mun can sare salat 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 mun geus sare tahajud. Sabaraha rakaat ge tahajud mah sadaekna urang minimal 2 rakaat. Nah, engke ketika diasupkeun ke jero kubur, Masya Allah, cak batur, cak batur ieu kubur teh poek ternyata caang. Caang nanya Ki Basrudin nanya ke malaikat, malaikat kok ieu caang amat? Oh iya tahajud, Masya Allah. Begitu aja pede paeh kan poek. Poek. Nyana nanya ke malaikat-malaikat cenah caang, iraha maneh tahajud? Kula sok tahajud cenah ieu penting teh ya. Wal penting tahajud. Tahajud teh karena Allah apa karena karung? Ah, kajahoan kan. Iya aya karena-kernaan. Lillahi ta'ala. Masya Allah. Lamun urang tahajudna 2 rakaat taruhlah 10 watt. Lamun 4 rakaat tadi 5 watt, kuari 10 watt. Lamun kuari genep rakaat, wah 20 watt. Masya Allah. Lamun urang bisa 10 rakaat 100 watt. Sah. Waduh. Caang di jero kubur teh. Kapanggih ku kisah Kigil Bakli fawajadna fi sholatil lail. Caang kubur teh kapanggih dina salat tahajud. Mantak wayahna, wayahna ieu ti kuari, ti kuari tahajud 2 rakaat bae. Kukula barang geus dicerita-ceritakeun kieu ya alhamdulillah ngaji pendi tahajud. Barang tahajud sare deui subuh korban jam 7. Ai tahajud lah tahajud ai subuh koboan. Usolli fardhu subuh koboan. Ayo tuh beres tadi. Ayo jelema nu kos kieu nya. Nah ieu Syakikil Balki nyaritakeun fawajadna fi sholatil lail. Ya Allah ya Rabb. Talabna su'ala munkari wa nakir. Kaula neangan pisalameteun jang pertanyaan malaikat munkar nakir. Tingali ku kaula pagawean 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 pagawean, ternyata fawajadnahu fi qiraatil Qur'an. Kapanggih ku kula horenganan jang ngajawab pertanyaan soal munkar nakir adalah maca Quran. Ya Allah ya Rabb. Lamun Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu nya mah tamat Quran teh beurang satamatan peuting satamatan. Hese ngomongkeunana tak kos gitu mah. Kebelah dieuna, kebelah dieuna nyana salat 2 rakaat tahajud, usolli sunat tahajud di rakaatin. Allahu akbar. Rakaat awal ti alif lam mim datang ke surat Kahfi. Rakaat kedua ti surat Kahfi datang ka Qul a'udzu birabbin nas. Masya Allah kari. Kabelah dieuna, kabelah dieuna, kabelah dieuna. Sarakaat satamata, dua rakaat satamata. Eta sih kumaha ngukurna nya? Heuh, kumaha macana? Urang lamun keur sajuz bae, keur sajuz setengah jam bae nu lambat setengah jam. Berarti lamun hayang tamat sabaraha jam ngaji? Cepet atuh, diajak mah diajak kan angel. Setengah juz sajuz teh ya 5 non gitu ngaranna setengah jam. Kuari 30 juz cepet sabaraha jam? 15. 15 tahun. Nu bener sih. Hitung coba. Bener. Ese, kok ieu bisa sa rakaat sakuran, dua rakaat sakuran deui? Alamna nu beda. Horeganan alam teh karasa ku urang mah alam kieu, alam syariat. Di alam luar syariat mah euweuh ieu. Euweuh beurang, euweuh peuting, euweuh jam. Ngancelok ka alam eta seperti kos kitu. Aya keneh ku ari ge nu seperti gitu teh aya keneh. Oh, kiamat lamun euweuh nu kos kitu. Anu kos kumaha cenah kiai eta anu lamun hayang ka Mekah, Mekahna dideketkeun tet ngalengkah salengkah. Mantak jangan mah gilir ge teu kudu naik mobil. Atuh jangan mah nu gilir nu ngora dideketkeun ngalengkah ka dinya. Nah, nyaho-nyaho mandi bae geus nu kolot. Blontah jelema nu kos kitu nya. Tah ieu. Oreganan maca Quran, nu maca Quran eta teh kanyahoan ku Kutubul Aulia Syakikil Balkhi ngajelaskeun nyana geus nempo ka jelema-jelema ahli Quran eta ditanya ku malaikat Munkar Nakir babarieun jasa. Allah geus teh hese. Jawab, jawab, jawab ahli Quran. Aya jelema talar Quran, setelah talar Quran ustad di ustad. Geus talar Quran kebelah dieuna jadi calo. Quran teu dibaca jadi calo tanah. Quran teu dibaca 10 tahun nyana nyaloan, akhirnya Quran poho. Boleh bejakeun. Begitu poho nyana bebeja ka kula kiai, aduh cenah kula ieu talar Quran aju. Kula nyalo 10 tahun akhirna sugih henteu. Quran poho cek nya ieu. Ku kula rada dicarekan, talar deui. Awas ya lamun sampaikan ka paeh, paeh. Haju ieu Quran can katalar siksa kula. Hafizul Quran cilaka sia lamun datang ka paeh henteu kembali deui. Teu kudu dicaritakeun hadisna. Waktu langsung we nyana balik ka imah nalar deui Quran. Oh, dimulayan deui. Dimulayan deui terus. Encan kaburu katalar maot. Jelema teh maot bae. Salat kubur di tukangan imah. Wasiatna menang berenang satahun tirkah eta tanah teh dek dibagikeun pamajikan anak. Nah, laporan ka kula ieu daek nu meulina asal kuburanna pindahkeun. Kumaha ge pindahkeun geus kuburan maka ditu ka wakaf gali digali. Masya Allah eta awakna dampal euweuh dagingan engke bitis datang ka tuur aya tuur euweuh dagingan ka dieu enclok-enclokan belah dieu euweuh dagingan belah beuteung aya saeutik belah tukang ka dieu euweuh dagingan. Tah eta hafizul Quran nu poho disiksa. Ulah nyaritakeun jelema nu beleger loba jasa, nu beleger loba jasa ketika digali kuburanna beleger, padahal jelema bodoh ikhlas waktu ibadahna geus lain saeutik tah mah kos kitu mah loba. Aya jelema kiai beledegan kiai, wah hebat jasa, begitu maot bau mayitna ge. Lamun urang Abu Yadahlan, Abu Yadahlan ketika maot guru abah guru urang sarerea euweuh nu wanian kan mandian nungguan abah. Begitu abah datang karak di pandian nu bantak teu wani kunaon seungitna luar biasa. Masya Allah seungit. Aya kiai tilu kiai nu ngundang kula encan di pandian bau, encan di pandian geus bau. Kula nanya ieu pagaweanna salian ti nyai naon sih? Horenganan ngeridit-ngeriditkeun, ngeridit-ngeriditkeun. Atau pan ieu mah nya ngeriditkeun, nya ngeridit atuh geus. Atuh. patung geus kabeh mah. Ah, geus pokokna. Teu bisa kumaha bae eta mah, teu tanggung jawab geus pokokna. Seperti eta. Ya Allah, ya Rabb. Lamun guru kula di Garut geus hese nyaritakeunana seungit teh. Jadi kubur memeh ge kula nyana hayang dipandian, memeh ieu memeh maot hayang diwuduan, ku kula diisangan, dipandian, diwuduan, terus dibaringkeun, bebeja ka kula, lamun aya nu salam ulah dijawabnya. Bener aya nu assalamualaikum kadenge. Kula di luhur kasur. Nyana nu ngajawab salam, bisa nyaho kitu. Entu teh lila maot lah. Ngeunaheun ningali seungit. Sababaraha kiai seungit, tapi asa babaraha kiai bau. Tah nu ngahalal-halalkeun bangsa duit bank riba terserah. Endek mangga bae, endek heheuk bae. Cuman seperti eta tah urang Garut bakal maot. Bakal paeh urang. Kiai bae geus kos kitu, komo si ieu. Geus teu kucaritakeun. Ja kuarina ge geus kambe. Can maot geus kambe atuh kumaha. Mantak kukula diajak ka mamana ge pamajikan tilok nanyakeun tilok naon. Tilok sugan lepon pamajikan kiai aya salaki nya tilok kanyana tilok deui geus dianggap paeh ti heula. Oregana lain paeh jelemana. Paeh etana lah pokona mah geus. Dicak pamajikan geus mangfaatna ja. Nomor kahiji, nomor kadua, mantak maca Quran kade. Ibu sih kade, aduh cenah geus kaburu teu bisa ja baheula mah teu belajar. Naon nu bisa kuari? Bisana cenah kulhu kulhu Quran keneh. Geus baca kulhu saloba-lobana. Ulah kurang ti 200.000. Jadi atakah eta kulhu? Jelema anu maca kulhu sampikeun ka 200.000 haram awakna ka neraka. Deuk kumaha coba? Cak Kangjeng Nabi eta maca ti kuari kulhu. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Denden make batu hiji. Qul huwallahu ahad. Boh, 200.000 200 batu. Bisa pakai ngabangun imah eta. Tah. Hiji nomor kahiji guys, nomor kedua, nomor katilu. Hiji tadi ka naon kitu ngaranna? Nomor kahiji neangan naon tadi? Nomor kahiji salat duha neangan tarkadzunub. Nomor kedua dia al kubur. Nomor katilu soal munkar nakir maca Quran. Nomor keempat talabna ubur sirat. Kaulah neangan supaya lancar di jembatan siratal mustaqim. Neangan pagawean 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 ka dieu ka ditu ternyata fawajadna fis saum was sadaqah kapanggih di puasa jeung sedekah. Ya Allah ya Rabbi. Jelema anu sok puasa di luar Ramadan Senin Kemis komo terus-terusan puasa tapi lillahi ta'ala ulah hayang nanaon. Aya nu sok puasa tuh aing 40 poe puasa mana golok pantas puasa saya juga golok. Tah itu lain puasa nu kos kitu, puasa karena Allah. Aya santri 7 poe 7 peuting puasa bae. Beh, bukan lagi cabai rawit. Beh, pohara jasa siek tuh puasa naon sih hebat amat. Puasa masan Sarwiti aing goblok cek. Sarwiti ditanya nyiduhan ka aing. Ayo poterkeun ku aing sia tasbih. Ya Allah, atau lain puasa kos kitu lain. Ya, Sarwiti mah teu kudu puasaan ku aing mah. Bawakeun mobil beat, motor. Lah sia kosok jasa bisa maca beat segala naon beat. Masya Allah, tapi kadang-kadang aya sih awewe teh dibawakeun mobil yang bung bae, tapi begitu diputarkan Izqala Yusuf be, Masya Allah, mana Kang Pendi? Emang enak, aduh abdi rindu cek teh, mana Kang Pendi mana? Cek oh jangan keluar pede teh, horenganan make bata jeger bae, sia ngaganggu aing bae. Ya Allah ya Rabbi. Nah, ieu ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim. Kabeh urang bakal ngajembat. Justru ngajembat teh orang ayeuna. Urang kuari keur aya dina jembatan Siratal Mustaqim. Kuari ngajembatna, anu kuari sering sedekah, nu kuari sering puasa, eta ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim. Nah, Masya Allah, aya anu sakilatan kos kilat datang ke surga. Aya anu kos manuk, plek plek plek, langsung datang. Aya anu kos kuda, sat, datang ke sorga. Aya nu lumpat, plek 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 plek. Aya nu lempang, tak tak tak. Aya nu ngesot tapi tetep bae datang. Aya nu kakara ge salengkah dua lengkah gejebur. Iya. Oh. Jadi agak gejebur bae. Oh, bagus nanti awal. Oh, aduh, oh, keadaan ada kumaha tuh. Sedekah. Masya Allah, can nyorang kula ngadenge di pondok aya nu ngaluarkeun zakat. Di saya, ya ji peni jajan nyorang. Malah mah zakat batur dicokotan. Aya jelema ngahadiahkeun kipas di masjid. Masya Allah, maot tiis. Di jero kubur kan ditanya. Begitu ditanya maca Quran, oh sok ieu tiis daun ieu tiis. Tiis teh maneh baheula ngajariakeun kipas di masjid, Masya Allah, hanjakal teu AC cek teh. Aduh, nyaho kieu mah. Tah ieu kipas-kipas anu kuari dinikmati di masjid tah kuari maneh nu tiisna. Masya Allah, alhamdulillah, cek tiis kan. Sodakoh, sodakoh ieu. Dak jelema ya Allah ya Rabb. Mang Haji kula ieu can dahar ti kamari. Ya tah bere tah. Oh, aduh dulur kula ge ieu teh sararusah tah dibere. Tuh batur anu keur sempit hatena kemudian dibere jembar hatena ngenyebrang di jembatan Siratal Mustaqim na babari. Datang ka Haji Pendi. Haji kula ti kamari can dahar. Salah saha? Ye, itu lain dahar sia. Dia kumaha lah. Lain dibere din. Aya deui ka dieu ka dieu aing dinasehatan ku aing ye. Ye, aing jelema hirup mah. Ya sing hadis ya. Datang ke sia teu dahar berarti kan kudu usaha. Jelema kan keur lapar dibere nasehat. Lapar mah bere sangu lain nasehat. Nya geus kieu bae tukang nyekelan batu mana ya ku aing. Aya sia ku aing sia diwewelkeun sia ku aing. Masya Allah. Ai jelema butuh dahar, bere dahar nasehatna. Jelema butuh ilmu, bere ilmu nasehatna. Jelema hayang kawin, bere awewe nasehatna. Nah, ieu aya jahe, kemudian hayang kawin, bere lalaki. Eta ngaranna nasehat. Siap. Oh, siap. Bangun hayang. Atuh saha nu hayang awewe kemudian nyana. Nya pamajikan lagi geus ngusir. Tah ieu nasehat teh lain ceramah. Nu asli mah kumaha kebutuhan kebutuhan kebutuhan. Masya Allah karim. Nah ieu kubur sirat kapanggih ku Ki Syakikil Balkhi ternyata dua hiji puasa nomor kedua sodakoh. Sebab eta adalah sarana pamereti Allah jang nyalametkeun urang. Ketika urang jadi jelema sugih, kiai mah meureun zikir peuting teh, kiai mah maca Quran, santri mah meureunanan sholawatan, ai aing mah sakit ayana lah, aing mah endek ngagunakeun sarana nu aya ti Gusti Allah dititipan harta. Nah, petakeun ku urang parkir miskin mana? Mana yatim piatu, masjid mana nu can anggeus, tetangga mana nu butuh, ya Allah pondok pesantren mana tuh jelas para aulia Allah aya nu diciptakeun ku Gusti Allah teh jadi solihin anu bisa hablum minallah hablum minan nas jeung manusia para aya codeka istimewa pikaresepeun lantaran mun nyana nanangga jeung tatangga silih ajeuna, silih asah, silih asah, silih tanya, silih bere, silih doakeun. Pan ari di lembur pondok mah jeung tatangga ge teu wauh, teu wauh. Kampung pondok teh kampung si eta teu wauh jeung tatangga. Bahkan lamun eta tetangga tabrakan HDG pada eta senep kana jantung. Ah solihin mah Masya Allah jeung tatangga jeung babaturan. Indah boga babaturan sarua pada ngawarung, warungna maju, alhamdulillah Gusti keun bae abdi mah teu maju ge asal babaturan abdi bae. Eta ku bahasa ngeunaheun dibukti dana Masya Allah. Aya nu tani sawah babaturan urang mah baragus, di desa sawah nu urang mah kurang. Alhamdulillah Gusti, kajen nu abdi mah kurang di asal babaturan teh bararagus. Huh, lamun kos kitu kan ngeunah. Ieu mah lain kitu pan Gusti, kok nu abdi kurang nu itu henteu. Awas bawakeun bensin ku aing sia. Tah eta hararese hablum minan nas na rapi. Geus puguh hablum minallah na solihin. Sorga sarua kedeh. Mantak urang aing ngadoa zalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Zalikal fadlu minallah na eta dianta ya hadiyal mudillin wa ya rahimal mudnibin wa ya mukila asaratil asirin wa ya mujiba su'alil abidin irham ya Allah abdaka min zal khatil azim wal muslimina kullahum ajmain. Allahumma ja'alna ma'al akhyaril marzukin alladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Zalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alim. Hayang jasa urang di akhirat dibarengkeun jeung para rasul Allah, jeung para nabi Allah, jeung para siddiqin, jeung para sholihin. Di akhirat bakal di kelompok-kelompok dibere bendera saurang-saurang, urang milih di bendera nu eta tadi berangkat menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Haji Pendi moal kaajak, moal lantaran kuari ge benderana Golkar PDI. Geus aing mah ti kuari pepegatan jeung si aing mah teu hayang aing. Aduh, aduh, rusak hiji jeung nu kos kararitu mah. Iya, aing mah benderana geus teu kudu make bendera kitu, aing mah benderana Al-Qur'anul Karim. Mulai bendera-bendera kos katiwa palalaur. Aya nu wasiat sagala, abah mah mun paeh bendera PDI kuburkeun ka jero. Goblok teh urang pondok tolong. Bendera Golkar asupkeun ka jero, emang ayat kursi. Wah, budak ayat kursi gitu beunang diasupkeun ka jero, paling ditulis di boehna. Make ciduh, ciduh ge ulah ciduh Haji Pendi. Atuh ciduh ahli Allah saya tuliskeun ka di Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la di boehna. Meunang omat tapi besi kayak urang dia maot. Coba Haji Pendi gerokeun kena nulis. Bah, tu malaikat ge kieu bae ieu tulisan saha. Ya Karim ya Allah. Teh ieu mah keur carita urang lamun teh mah ditanya Aisyah awak asup ka kelompok nu mana? Ja Rasul mah geus moal eueuh nabi kitu keneh jang geus ditungtungan ku Kangjeng Nabi urang. Para syuhada ceritana baheula mah istimewa. Terus para aulia aulia Allah ai ai maneh kelompok mana ya awak engke di akhirat bakal na asupna ka kelompok mana? Nu tadi makan geus jelas mah boga nilai tersendiri di akhirat, jelas geus moal bireuk deui. Ketika urang eueuh di kelompok nu eta ayana di kelompok kredit. Ayo sia kelompok kredit motor can anggeus datang ka ayeuna, mobil gitu keneh. Ieu mah motor jeung mobil datang ka dibawa deui ku bank. Nah, kuari can nyokot deui. Ieu kelompok eta ya Allah ya Rabb. Sia de kade urang ieu ku kumpulan di dieu teh lain diondang ku keluarga, lain diondang ku kula, lain diondang ku kori, lain diondang ku tokoh dieu, diondang ku Haji Sukari. Cik almarhum Haji Sukari, wahai urang kampung Rancabango, ye Abah Haji geus paeh maot besi sopan teuing urang dieu mah paeh bae. Beda kan, ai maot maka jelema, ai paeh maka kebo. Ya urang dia anggap kebo lah. Atuh bahasa ge kan beda. Di Bandung hayam, di dieu kotok. Eh, di Bandung mah tai, tai kotok, eh di dieu mah tai hayam. Dibalik. Ai di Bandung mah kan itu piceun tai kotok. Ngarada ge ka kotok ulah sopan. Eh, di urang mah, di urang piceun teh tai hayam. Haji Peni ge ku gua sok kadenya tai hayam piceun. Tanya ku urang mah aja dahar jeung kotok. Ih, ai dahar jeung kotok, ai taina hayam blon teh coba. Ese tidak ngarti-ngarti datang ke paeh asana mah. Moal moal ngarti ge sih mah. Ya Allah. Tah, cek Abah Haji, hei masyarakat, hei keluarga. Ya Abah Haji geus aya di jero kubur. Geus teu bisa barang dahar deui. Beramal ge geus teu bisa. Sesuai jeung nu diucapkeun ku Kangjeng persis. Cek Abah Haji, idza mata ibnu ida, idza mata ibnu Adam inqata amaluhu, pegat amal. Paeh jelema pegat beramal, deuk kumaha beramalna tuh? Jeung geus nyawaan. Boro-boro salat puasa, mandi ge di pandian. Mun aya nu mandi sorangan urang dieu paeh haju mandi sorangan, deuk kumaha coba? Deuk kumaha coba? Begitu deui pandian, ulah waka. Ke kula mandi sorangan ih. Atuh urang dieu bisa ngajengkang kabehan. Tapi aya jelema nu mandi sorangan. Saha? Tuh Gunung Santri. Soleh Gunung Santri nu ku urang sok dizarahan. Nyana mah maot di luhur gunung, terus siap nyiapkeun boeh sorangan, ngubu ngagali kuburan sorang, mandi sorangan. Masya Allah. Wali teh mah jelas, nama wali mah geus macem-macem geus wali mah zahirna hungkul nu maot teh batinna mah henteu. Dari sia kuari ge geus paeh sakaleuna. Lamun Tuan Syekh Abdul Qadir ketika muriang, muriangna nu luar biasa kritis geuringna. Ah, bahasa kritis teh urang di mana naon? Parah. Urang dieu teu nyaho kritis kan. Atuh heuh. Kula mah sok aya bahasa-bahasa kitu sok inget di gondongin Gus Dur teh. Aya urang Madura kiai kebeneran ngundang Gus Dur jeung Pondok Anyar. Alhamdulillah Gus, sekarang pondok saya udah rapi. Waduh, di atasnya juga udah pasang internet cek teh. Maksudnya internet meureun. Udah pasang internet cek teh. Bagus bagus. Guys. Sakali deui diondang deui. Eta teh nyana masang internet bener. Masang internet, ngomongnya salah deh. Alhamdulillah sekarang internet udah dipasang cek. Cek Gus Dur dibalik balulus maksudnya. Ai tadi internet jadi internet. Ai kuari internet jadi internet. Atuh iya gitu ngomong teh kos gitu. Mana cek nyana handphone? Head, dia nama head, dia nama headphone. Teu nyahoeun bahasa Inggris kan, kuduna mah hand, namanya headphone nya. Waktu utama headliner kadinya. Saya jeung jelema bodoh mah. Tapi kula resep ngahiji jeung nu bodoh teh resep asa pinter aing. Ya. Dan Syekh Abdul Qadir muriang parah. Ma pamajikanana anakna insuna kabeh. Datang tuan saya geus ieu napas geus kaluhur ka handap, napas geus kaluhur ka handap. Sareurik kabeh pamajikanana, anak jeung incuna. Hudang tuan saya. Wahai pamajikan, wahai anak, wahai incu, ulah cerik ceknya. Abah ulah diceungcerikan muriang nu ieu mah moal waka maot abah mah. Muriang ieu mah melila keneh abah ka maot. Cek anakna. Kok bisa lila keneh emang abah apal-apal tuh di Lauhil Mahfud aya keneh anak abah hiji deui can kaluar. Ditonggong abah engke bakal dingaranan Abdul Rozak. Oh, eta meureun nu cilongok teh nya. Lain teu merozak mana tuh, apaleun walimah bahwa manehanana encan waka maot, apaleun. Masya Allah Karim. Namun kamari kula di Jogja dongeng, aya seseorang nu ngaran Muhtadi. Jelema biasa bae, tani jelema, kadang-kadang atuh gara-gara marhaba biasa terjadi nomor hiji. Make anak tilok, make jas cara sia tilok biasa paling sampli. Ah, teu hebat lah, secara pandangan kasat mata teu hebat. Begitu tatanggana aya nu maot, daratang jelema ngalayat kabeh kadinya, termasuk nyana. Begitu nyana ningali, seuri nyana. Mun cek bahasa Sunda mah can maot nyana mah. Atuh cek keluarga, can maot kumaha aja geus teueuh nyawaan. Sakali deui, encan can maot. Sakelan ku jelema dipencetan dampal sukuna. Bahkan mun di Rancabango mah sok digegel. Ah. Ya geus eueuh. Eueuh geus maot, geus maot. Kabeh menyatakan, kiai-kiai jeung kesepuhan-kesepuhan, maot. Cek nyana acan. Geus bae. Di jam 10 jelema ngalayat rame, jam 12 mulai siap di pandian, ba'da zuhur, ba'da zuhur di pandian, bungkus menjelang asar ba salateun, langsung bawa ke makam. Begitu diasupkeun ke kubur, nyana huda. Kula di mana cenah ieu? Nu nguburna model nu kararieu atuh, ngajengkang di dinya. Hampir nu maot hirup deui nyana paeh, hampir. Udah, Masya Allah, biasa udah atuh. Kaget kan kabeh jelema loba atuh nguburkeun ngaranna ge. Akhirnya ada ka imah, ka imah ge rada rarasa anu sejen si budak hirup bener apa henteu sih ya. Tetep bae datang ka gua, aing kudu dibawa pakaian boeh cek ieu. Langsung datang ka imah, ganti baju, ditanya, "Ih, kumaha lalakona?" Cek manehanana, kula ngahiji di hiji perkumpulan haju tidinya, langsung perasaan teh, perasaan iya naon, gara-gara dek hujan. Begitu dek hujan kula ngiuhan, barak ngiuhan, terjadilah ngiuhan. Ceknya eta sempit tempatna, orang paeh dina dina mata kasat mah maot. Nah, geus teu kacaritakeun tah kos kitu mah. Ieu mah nyahoeun tamu tadi teh, nyahoeun bahwa ieu can maot. Istimewa berarti jelema. Istimewa kan berarti nyahoeun can maot. Nah, aya jelema anu nyahoeun ka bangsa ruhani. Urang lamun nyaritakeun Habib Lutfi ayeuna kamari, Jumat kamari, Jumat kamari kan Kliwonan Syahriahan jamaah di Tasik nu sok ka Cilongok, aya nu berangkat kan ka ditu, minta izin ka kula, abdi cenah bade ngiring ngaos ka Habib Lutfi. Mangga, mangga. Ke Pekalongan dua mobil lah nyana. Begitu dua mobil sampai di lewat Cipali, aya nu nelpon, salah satu keluarga mendadak maut. Akhirnya eureun dua mobil, nu hiji musyawarah berangkat ke Pekalongan, mobil nu hiji deui balik ke Tasik. Geus sakitu berangkat bae datang ke Pekalongan, langsung subuh isuk-isuk kapanggih lah jeung Habib Lutfi. Cek Habib Lutfi, "Emang siapa yang meninggal sih?" Kok nyahoeun? Encan aya nu ngomong saurang-urang aja. Siapa yang meninggal di Tasik? Tadi kan dua mobil. Atuh langsung bebeja trek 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 eta bisa nyahoeun. Nyahoeun. Apan di dieu mah awewe salakina kawin deui ge ora weruh. Lah iya ge. Mengkono lakine wis rarabi maning. Tertanda ruhani urang jauh. Deres tah mah salaki teu kajahoan ku pamajikan. Pamajikan main serong salah kitu nyaho. Lain di Ranca Bangor, Ranca Bangor mah geus biasa tah mah. Ieu mah di luar. Nah, iya bisa teu nyaho gitu ruhani, ya Allah ya Rabb. Lamun kula zaman ngaji ka Abuya Cidahu malam Salasa peuting osok maca Yasin, ieu keur carita, ieu mah keur carita kahebatan Abuya, lain kula. Kula sok maca Yasin ke tabarok ke waqiah lah sabisa-bisa bae, jakuran teu talar, nu katalar bae nya. Ai juz amma mah beureun baheula mah talar, kuari mah lam yakunil poho tuh kan. Coba 5 juta ya lam yakunil, ayo sia mogok bayar sia ka aing. Gua lagi sok ditangtangan teu talar, teu talar, boro-boro lam yakunil nya nama izazul, izazul teu talar. Cencengan hampura kieu geus kolot mah kieu, lain geus kolot tiba heula. Tiba dibaca Yasin, baca tabarok waqiah nu katalar bae, nu katalar. Geus ngaji lah di Abuya. Begitu ngaji di Abuya nyurahnya nak, Masya Allah, eta surahanana daripada urang ngalamun ngaji jauh di mobil maning maca Quran, ca Yasin, tabarok, waqiah eta teh surat Kahfi. Wah, hayu bae cenah, nu talar mah kurang dibaca ji si mah ka aing mah abah Buya nyahoeun. Tah, aya jelema nu nyahoeun ka ruhani sakumaha tadi geus puguh Kangjeng Nabi mah. Kangjeng Nabi ketika beres perang aya sahabat anu milu jeung Kangjeng Nabi ngaberesan onta Kangjeng Nabi, beresan kendaraan Kangjeng Nabi, istirahat. Setelah istirahat aya anu mana cek maot jana. Wah, kabeh sahabat nu sejen seuri, syahadah, syahadah. Cek sahabat nu sejen, mati syahid," cek nyana, "bunga amat, bunga amat." Ku Kangjeng Nabi ditingali lah, henteu, cek Kangjeng Nabi, teu syahadah. "Ih Tuhan, iya kan syahadah lantaran seperti tadi kapanah." "Henteu," cek Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi ngaliri ka luhur, henteu. Langsung ditaros, "Ya Rasulullah, di mana letak henteu syahadahna?" Cek Kangjeng Nabi, aya dua selimut nu kunyana ieu gonimah disumputkeun, moal dibikeun, moal dikumpulkeun, jadi ieu pamalingan. Dua selimut barang ditinggali bener ya dua selimut. Lamun dua selimut bae ngahalangan kana kasyahadahan atuh kok masih ieu sabaraha puluh karung nu dipaling kunyana. Ya Allah ya Rabbi. Nah, iya ya, Masya Allah Karim. Aya sahabat ahlu sufah maot. Begitu maot dibuka sarungna, di dia aya sadinar di dia, di dia. Cek Kangjeng Nabi, kai ye seuneu neraka, sadinar bae jadi seuneu neraka, lantaran nyana bebeja nama fakir, bebeja nama miskin, tapi ternyata aya harta nu disumputkeun, lain disungut, lain di hati, teu jadi ahli sorga. Tuh komo model saya nunjuk lah segitu bae pokokna mah. Urang yang jadi ahli sorga hese, ya Allah. Tah ya, aya jelema anu geus puguh Kangjeng Rasul mah, Kangjeng Nabi mah geus hese nyaritakeun apal, sayati zamanun, sayati zamanun, sayati zaman, berarti kan ditempokeun ku Gusti Allah, hijab teh dibuka. Sayati zamanun ala ummati, bakal datang hiji masa terhadap umat kaula, di antarana yuhibbunal hayat wa yuhibbunal maut, resep jasa kahirup, embung jasa kapaeh. Kayak di akhir zaman mah resep jasa hirup, embung paeh, sehingga ku resep-resep na hirup embung paeh, embung berjuang. Nu ngaran nyekel senjata tidak perang ngalawan musuh Allah, laluhurkeun agama Allah embung, sebab besi paeh. Ketika nyaritakeun tentang agama embung, nyaritakeun nu bener besi ditewak, besi paeh. Engke di akhir zaman mah kiai, ustad, santri geus puguh pamarentah embung paeh ge. Paeh teh embung lantaran ieu kangenahan hirup di alam dunia teh, resep kana dunia, embung kana paeh. Kangjeng Nabi nyaritakeun, sayati zamanun ala ummati yuhibbunal hayat wa yuhibbunal maut Boro-boro kita perang, kita berjuang, boro-boro kita masantren hungkul ge, ulah aya sakola, masantren hungkul, embung besi teu hirup. Embung santri cerik nyana teh lain jelema, santri mah setengah jelema. Ulah, ulah mondok engke kumaha ka dituna, hese dagang, hese jadi pejabat, hese dan lain-lain sebagainya. Ku resep-resepna hirup datangkan nu bener dipake ka embung. Mantak lamun aya urang Ranca Bango mondok, diseungseurikeun ku urang dia. Dek naon sia mondok? Ih, teu budak teu boga wawasan. Padahal mah santri mah wawasanana leuwih ti pejabat, leuwih ti mahasiswa, leuwih ti sagala. Atuh pasti mahasiswa mah palingnya nyaritakeun wawasan dunia, kumaha politik, kumaha ekonomi. Santri mah kumaha ngajembat di jembatan siratal mustaqim. Deh, geus lain urusan dunia deui santri mah. Tuh kumaha caritana engke di jero kubur. Masya Allah karim. Kumaha caritana dan kumaha caritana engke setelah maut, eta lain wawasan. Teh. Jadi lamun Kangjeng Rasul mah geus jelas, para syuhada geus jelas, Sidina Umar, Sidina Abu Bakar, lamun urang nyaritakeun keistimewaan tentang ruhani apa haleun? Atau lamun Sidina Utsman kedatangan tamu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Sidina Utsman senyum bae. Aya keneh nu zinah cenah cek manehana saat ieu. Ah, nu zinah. Zina naon ya Tuhan? Zina mata. Eta tamu teh tadi di jalan tas neuleuan awewe. Aya awewe di deuleu, aya awewe di deuleu, kan zina mata ngaranna. Kaambeun ku Sina Usman lah. Kaambeun lamun ieu ieu ngazaman jeung Sina Usman geus kieu bae teu kuat cek ieu si jelema apa lain sih cek jeung monyet teh bauan ieu cek ieu. Bau jelema maksiat kan bau. Teh. Ya. Lamun para aulia Allah urang nyaritakeun Tuhan Syekh Abdul Qadir geus nyahoeun sakumaha tadi. Tadi muhtadi, tadi muhtadi, seorang manusia biasa-biasa apaleun ternyata horeganan diurus ruhani, sedangkan awak urang nu diciptakeun ku Gusti Allah jadi jelema sote aya ruhan. Ketika ruhna keluar, awak urang geus lain ruh deui, lain awak, lain jelema deui, mayit disebutna, bangke disebutna. Roh urang na berhadapan jeung Sang Maha Pencipta, awak urang na dibawa ke kuburan. Teu saha, teu saha dibawa ke kuburan. Cenah ieu mah presiden, bawa ke kuburan. Cenah ieu mah menteri, bawa ke kuburan, kubur. Anakna ge anakna nitah dikubur bae. Cenah ieu mah jenderal, kubur. Cenah ieu mah kapten, kubur. Cenah ieu mah kiai, kubur bae. Cenah ieu mah haji pede, balangkeun. Geus dikubur bae kabeh. Oh, nu teh dikubur kabeh. Nu kuari siap dan jenderal, nu kuari siap dan kolonel, nu kuari siap dan lantaran letnan. Hae nyana anak buahna nu nincakan nyana. Ayeuna di abuya abuya, di kiai kiai, di mama mama maut, muridna nu nincakan kuburanana. Paeh ngan teu cangcaya atuh paeh ge. Ari anu osok ibadah mah lantaran paeh teh didamba-damba paeh teh sebab dek istirahat di jero kubur. Ngeunaheun paeh teh teu salat, teu puasa, teu zakat, geus teu ngaji deui, hirup di jero kubur menikmati hasil ibadah. Ngeunaheun tuh nyaho nya mah alhamdulillah daek isukan paeh mah ngaji. Cenah alhamdulillah geus diheula bae atuh nya. Penipu ya coba. Orenganan aya paranti-paranti nah awak kurang lamun sehat ngeunah dahar asli, rarasaanana asli lamun sehat. Ketika urang dibere jeruk amis asli berarti sehat. Ketika urang dibere semur amis ngeunah sehat, lantaran dibere urang anggur amis sehat, normal lah ngeunah. Ketika dibere gering, ulah gering parah, sariawan bae bere jeruk mulai geus aduh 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 bere sambel jangan ngabunuh aing tuh. Ieu be nyeri huntu ieu, geus nyeri huntu, geus sabulan teh cager-cager. Masa sih air nyeri huntu sabulan? Jadi lo kayak di mana ge paling 2 3 poe selesai. Ieu mah sabulan encan cager-cager. Ieu teh berarti SMS ti malaikat Israel nu sebenarnya mah. Geus SMS. Tah. Awak kurang ketika sehat ngadahar naon bae ngeunah. Ternyata horeng ruh ge ketika sehat baca Quran betah, baca zikir betah, suasa sholawat betah, babacaan-babacaan betah, lamun ruhanina sehat. Sakumaha jasad lamun teu sehat teu ngeunah barang dahar jeung nginum, kitu kene ruh urang dibere maca Quran karak saayat doang haju heuay bae. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Tanzilal aziz. Sadaqallahul azim. Barang dari TV mah aja sajam 2 jam kuat. Berarti ruhna gering gitu. Gering ya ruhna. Teu daekeun barang dahar. Masya Allah, sholawat 4444. Oh, memeh berangkat. Wow. 444 atuh. Masih kene seuri 44. Masih kene. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tunjina bihi min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana bihi jami'al wa tutahhiruna bihi wa tarfa'una bihi jami'il khairat. Sekarang sabalik doang geus ngalentuk. Atuh ieu mah lamun dibere 100 paeh jeung mah. Ruh ruhani dah berarti gering, ruhani dah gering. Masya Allah karim. Ih, lamun waliullah teu eureun-eureun maca sholawat zikir. Teu eureun-eureun zikir jeung maca sholawat teh lantaran lazat ngeunaheun nikmat. Masya Allah. Urang mau nyaritakeun nikmat urang mah kana kadaharan. Para aulia Allah, para solihin nikmat mun maca Quran. Ngeunaheun lain cara tadi maca Quran aong-aongan lain tengah peuting jam 3. Nu tadi ge masalah jang syiar narik-narik supaya urang bisa sekali-sekali sok gerak obeh urang dia. Oh, jang ngeunaheun teh soraan ri urang mana sih geus kawin tak encan baju nanyakeun gitu bae kan. Nah, atuh sanajan geus kawin ka karak hiji mau masalah. Nah, ieu carita jam 3 buka Quran baca sorangan tuh eureun sampai jam 4 terus ke masjid. Seger awak, awak seger, roh seger. Masya Allah. Cuman cerita doang kan urang mah kos gitu. Paksakeun coba kepeting coba ngajajal. Tilu hudang langsung maca Quran. Quran emang aya hurupan eueuh sih. Geus langsung kieu ngagebleng. Ngagebleng Quran ganti. Lain Quran ganti mata tojos. Ruhani, ruhani. Ruhani gering. Masya Allah. Dementak lamun di thoriqoh mah ya perkumpulan para murid khusus teu meunang ka iluan ku nu sejen. Aya nu nanya, "Kiai, kok bisa teu ilu atuh ilu bae kami?" Ulah. Kok bisa ulah sih kitu amat ulah. Lantaran nanya deui moal kuat. Nu matak diulah teh moal kuat ya zikir teh kan sampai 10.000. Tadi zikir 100 bae kadeuleun geus goyang. Illallah. Illallah nu digigir kula bagian illallah. Illallah. Kula geus boga rarasaan ieu budak kudu dibodem ya. Illallah. Karang 100 geus illallah asal 200 geus soraan. Tiga calakap geus 200 lah. Oh. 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 300 diimpus. Nu mantak ulah ge sok aya jelema hayang milu ulah. Tah, di perkumpulan-perkumpulan khusus teu meunang milu, lain diulah nanaon, moal kuat, sebab naon? Ruhanina gering keneh. Nah, ibu, lamun teh mah ieu awak gering ka dokter, ruhani gering teu pernah ka dokter. Wayana nu teu kuat maca Quran, embung maca Quran, teu kuat zikir, embung zikir, teu kuat maca salat, embung maca salat, berarti ruhna gering. Bawa ka Husada Insani suka. Bawa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana nih? Rancabango. Siapa nama? Saya Sarwiti. Sakit apa, Sarwiti? Ini saya kalau baca Quran kagak mau aja, Dok. Hah? Iya, baca Quran kagak mau, ngantuk aja, terus zikir juga sama. Ini saya mau berobat. Ini mah harus ke Grogol, cek. Lain jurusan, cek. Ya Allah ya Rabb. Nah, iyalah ruhani, Masya Allah. Mantap kisah Syakikil Balkhi. Syakikil Balkhi nyarita dina Nasoihul Ibad, talabna khamsan fawajadna fawajadnaha fi khamsin. Kaula neangan lima perkara, ternyata kapanggih di lima perkara. Talabna tarka dzunub, kaula neangan supaya ninggalkeun dosa, supaya teu hayang ngalaksanakeun dosa teh kumaha carana. Ternyata fawajadna, kaula fid duha, kula manggihan di salat duha. Ternyata lamun urang sering salat duha, sekali, dua kali, tilu kali, poe sapoe, 2 poe, terus we, setelah 40 poe bakal ngarasakeun nikmatna ibadah. Embung nu ngaran teu salat, sanggeus salat embung teu berjamaah. Eta balukar tina salat duha bakal dibere ngeunaheun geura ge. Eta geus kapanggih ku wali Allah nu ngaran Syakikil Balkhi. Ngeunaheun cek. Ternyata tina hasil duha ngawarung, mun ngawarung teh mah jadi lancar ngawarungna. Buh, anu balanja, Masya Allah, eta ngeungkeuy ngahutang kabeh. Henteu, siapa tuh inget ka bangkrut bae sih. Henteu, lamun tani, Masya Allah, subur tanina. Ieu berkat salat duha. Eta nu kos kararitu nama geus biasa, tapi nu istimewana bakal dibere tarka dzunub, embung urang ngalaksanakeun dosa. Bakal hayang ibadah sebab dibere ngeunaheun. Ah, duha nomor hiji. Nomor kedua, tolabna dia al kubur, kaula neangan supaya caang kuburan teh, berbagai cara neangan. Fawajadna, ternyata aku kula kapanggih fi sholatil lail, salat tengah peuting, tahajud. Begitu salat tahajud, Allah, aku loba-loba jang urang Rancabango mah dua rakaat bae, opat besi gering, dua bae, dua, daripada engke gering dibawa ke mantri, kunaon saya mabok tahajud gitu. Dua bae. Sholli sunat tahajudi rakaataini lillahi ta'ala, Allah. Syaratna sare heula, syaratna sare heula, sanajan sakrejep. Lamun hayang salat peuting tapi can sare cenah kiai, witir 11 rakaat. Witir geus cenah kiai, ibarat mah biasa salat hajat. Salat hajat ge geus cenah kiai, salat tasbih ngomong doang geus geus ya. Keur dongeng doang ieu, keur dongeng. Geus di mana? Nyaho ngaran teh, nyaho rupa salat tasbih. Nah, mun can sare salat, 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 mun geus sare tahajud. Sabaraha rakaat ge tahajud mah sadaekna urang minimal 2 rakaat. Nah, engke ketika diasupkeun ke jero kubur, Masya Allah, cak batur, cak batur ieu kubur teh poek ternyata caang, caang. Nanya Ki Basrudin, nanya ke malaikat, "Malaikat, kok ieu caang amat?" "Oh, iya tahajud." Masya Allah, begitu aja pede paeh kan poek. Poek. Nyana nanya ke malaikat, cenah caang, "Iraha maneh tahajud?" "Kula sok tahajud," cenah, "ieu penting teh ya." Wal penting tahajud. Tahajud teh karena Allah apa karena karung? Nah, kajahoan kan. Iya, aya kerna-kernaan. Lillahi ta'ala, Masya Allah. Lamun urang tahajudna 2 rakaat, taruhlah 10 watt. Lamun 4 rakaat tadi 5 watt, kuari 10 watt. Lamun kuari genep rakaat, wah, 20 watt. Masya Allah. Lamun urang bisa 10 rakaat, 100 watt. Sah. Waduh, caang di jero kubur teh. Kapanggih ku kisah Kikil Bakli, fawajadna fi sholatil lail. Caang kubur teh kapanggih dina salat tahajud. Mantak wayahna wayahna ieu ti kuari, ieu ti kuari tahajud 2 rakaat bae. Ku kula barang geus dicerita-ceritakeun kieu ya, alhamdulillah ngaji pendi tahajud. Barang tahajud sare deui, subuh korban jam 7. Ai tahajud lah tahajud, ai subuh koboan. Usolli fardhu subuh koboan. Tah ieu teu beres tadi. Aya jelema nu kos kieu nya. Nah, ieu Syakikil Balki nyaritakeun fawajadna fi sholatil lail. Ya Allah ya Rabb. Talabna su'ala munkari wa nakir. Kaula neangan pisalameteun jang pertanyaan malaikat Munkar Nakir. Tingali ku kaula pagawean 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 pagawean, ternyata fawajadnahu fi qiraatil Qur'an. Kapanggih ku kula horenganan jang ngajawab pertanyaan soal Munkar Nakir adalah maca Quran. Ya Allah ya Rabb. Lamun Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu mah tamat Quran teh berang satamatan peuting satamatan. Hese ngomongkeunana tak kos gitu mah. Kebelah dieuna, kebelah dieuna nyana salat 2 rakaat tahajud, usolli sunnat tahajud di rakaatin. Allahu akbar. Rakaat awal ti alif lam mim datang ke surat Kahfi. Rakaat kedua ti surat Kahfi datang ke qul a'udzu birabbin nas. Masya Allah kari. Kebelah dieuna, kebelah dieuna, kebelah dieuna sarakaat satamata, 2 rakaat satamata. Kita sih kumaha ngukurnya, heuh kumaha macana. Urang lamun keur sajuz bae, keur sajuz setengah jam bae nu lambat setengah jam. Berarti lamun hayang tamat sabaraha jam ngaji? Cepet atuh, diajak mah diajak kan angel. Setengah juz sajuz teh ya 5 non gitu ngaranna setengah jam. Kuari 30 juz cepet sabaraha jam? 15. 15 tahun. Nu bener sih. Hitung coba. Bener. Ese, kok ieu bisa sa rakaat sakuran, 2 rakaat sakuran deui? Alamna nu beda. Horeganan alam teh karasa ku urang mah alam kieu, alam syariat. Di alam luar syariat mah eueuh ieu. Eueuh beurang, eueuh peuting, eueuh jam. Ngancelok ka alam eta seperti kos kitu. Aya keneh ku ari ge nu seperti kitu teh aya keneh. Oh, kiamat lamun eueuh nu kos kitu. Anu kos kumaha cenah kiai eta anu lamun hayang ka Mekah, Mekahna dideketkeun tek ngalengkah salengkah. Mantak jangan mah gilir ge teu kudu naik mobil. Atuh jangan mah nu gilir nu ngora dideketkeun ngalengkah ka dinya. Nah, nyaho-nyaho mandi bae geus nu kolot. Blon tah jelema nu kos kitu nya. Tah ieu. Oreganan baca Quran, nu maca Quran eta teh kanyahoan ku Kutubul Aulia Syakikil Balkhi ngajelaskeun nyana geus nempo ka jelema-jelema ahli Quran. Eta ditanya ku malaikat Munkar Nakirna babarieun jasa. Allah geus teh hese. Jawab, jawab, jawab ahli Quran. Aya jelema talar Quran, setelah talar Quran ustad di ustad. Geus talar Quran kebelah dieuna jadi calo. Quran teu dibaca jadi calo tanah. Quran teu dibaca 10 tahun nyana nyaloan, akhirnya Quran poho. Boleh bejakeun. Begitu poho nyana bebeja ka kula kiai, aduh cenah kula ieu talar Quran aju. Kula nyalo 10 tahun akhirna sugih henteu. Quran poho cek nya ieu. Kukula rada dicarekan, talar deui. Awas ya lamun sampaikan ka paeh, paeh. Haju ieu Quran can katalar, siksa kukula. Hafizul Quran cilaka sia lamun datang ka paeh henteu kembali deui. Teu kudu dicaritakeun hadisna. Waktu langsung bae nyana balik ka imah nalar deui Quran. Oh, dimulayan deui. Dimulayan deui terus. Encan kaburu katalar maot. Jelema teh maot bae. Salat kubur di tukangan imah. Wasiatna menang berenganan satahun tirkah eta tanah teh dek dibagikeun pamajikan anak. Nah, laporan ka kula ieu daek nu meulina asal kuburanna pindahkeun. Kumaha ge pindahkeun geus kuburan maka ditu ka wakaf, gali digali, Masya Allah, eta awakna dampal eueuh dagingan, engke bitis datang ka tuur aya tuur eueuh dagingan ka dieu enclok-enclokan, belah dieu eueuh dagingan, belah beuteung aya saeutik, belah tukang ka dieu eueuh dagingan. Tah, eta hafizul Quran nu poho disiksa. Ulah nyaritakeun jelema nu beleger loba jasa, nu beleger loba jasa, ketika digali kuburanna beleger, padahal jelema bodoh ikhlas waktu ibadahna. Geus lain saeutik mah, kos kitu mah loba. Aya jelema kiai beledegan kiai, wah, hebat jasa, begitu maot bau mayitna ge. Lamun urang Abu Yadahlan, Abu Yadahlan ketika maot guru abah, guru urang sararea, euweuh nu wanian kan mandian, nungguan abah. Begitu abah datang karak di pandian, nu bantak teu wani kunaon, seungitna luar biasa, Masya Allah, seungit. Aya kiai tilu kiai nu ngundang kula, encan di pandian bau, encan di pandian geus bau. Kula nanya, ieu pagaweanna salian ti nyai naon sih? Horenganan ngeridit-ngeriditkeun, ngeridit-ngeridit. Atau pan ieu mah nya ngeriditkeun, nya ngeridit atuh geus, atuh geus kabeh ieu mah. Ah, geus pokokna teu bisa kuku bae eta mah, teu tanggung jawab geus pokokna tuh seperti eta. Ya Allah ya Rabb, lamun guru kula di Garut geus hese nyaritakeunana, seungit teh. Jadi kubur memeh nage kula nyana hayang dipandian memeh, memeh maot hayang diwuduan ku kula, diisangan, dipandian, diwuduan, terus dibaringkeun. Bebeja ka kula, lamun aya nu salam ulah dijawabnya. Bener aya nu assalamualaikum kadenge kula di luhur kasur, nyana nu ngajawab waalaikumsalam, bisa nyaho kitu. Itu teh lila maot lah, ngeunaheun ningali seungit. Sababaraha kiai seungit, tapi asa sababaraha kiai bau. Tah, nu ngahalal-halalkeun bangsa duit bank riba terserah, endek mangga bae, endek heheg bae, cuman seperti eta tah urang Garut bakal maot, bakal paeh. Kiai bae geus kos kitu, komo si ieu geus teu caritakeun. Ya kuarina ge geus kambe, can maot geus kambe atuh kumaha. Mantak kukula diajak ka mamana ge pamajikan tilok nanyakeun, tilok naon. Tilok sudah nelpon pamajikan, kiai aya salaki nya tilok kanyana tilok deui, geus dianggap paeh ti heula. Orangnya lain paeh jelemana, paeh etana lah pokokna mah gitu. Dicak pamajikan geus mangfaat aja. Tah, nomor kahiji, nomor kedua, mantak maca Quran kade. Ibu sih kade, aduh cenah geus kaburu teu bisa aja, baheula mah teu belajar. Naon nu bisa kuari? Bisana cenah kulhu, kulhu Quran keneh. Geus baca kulhu saloba-lobana. Ulah kurang ti 200 ribu. Jadi atakah eta kulhu? Jelema anu maca kulhu sampikeun ka 200 ribu haram awakna ka neraka. Deuk kumaha coba? Cak Kangjeng Nabi eta maca ti kuari kulhu. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Denden make batu hiji. Qul huwallahu ahad. Boh, 200 ribu 200 batu. Bisa pakai ngabangun imah eta. Tah. Hiji, nomor kahiji guys, nomor kedua, nomor katilu. Hiji tadi ka naon kitu ngaranna? Nomor kahiji neangan naon tadi? Nomor kahiji Salat duha neangan tarkadzunub. Nomor kedua dia al-kubur. Nomor katilu soal munkar nakir maca Quran. Nomor keempat talabna ubur sirat. Kaula neangan supaya lancar di jembatan siratal mustaqim. Neangan pagawean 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 ka dieu ka ditu, ternyata fawajadna fis saum was sadaqah, kapanggih di puasa jeung sedekah. Ya Allah ya Rabbi, jelema anu sok puasa di luar Ramadan, Senin Kemis komo terus-terusan puasa, tapi lillahi ta'ala, ulah hayang nanaon. Aya nu sok puasa tuh, aing 40 poe puasa, mana golok? Pantas puasa saya juga golok. Nah, itu lain puasa nu kos kitu, puasa karena Allah. Aya santri 7 poe 7 peuting puasa bae. Beh, bukan lagi cabai rawit. Beh, pohara jasa sek teu puasa naon sih, hebat amat puasa masan Sarwiti. Aing goblok cek Sarwiti ditanya nyiduhan ka aing, ayo poterkeun ku aing sia tasbih. Ya Allah, atau lain puasa kos kitu, lain ya. Sarwiti mah teu kudu puasaan ku aing mah, bawakeun mobil beat motor lah sia, kosok jasa bisa maca beat segala naon beat. Masya Allah, tapi kadang-kadang aya sih awewe teh dibawakeun mobil yang embung bae, tapi begitu diputarkan Izqala Yusuf deh, Masya Allah, mana Kang Pendi emang enak ya. Aduh, abdi rindu cek teh, mana Kang Pendi, mana cek. Oh, jangan keluar pede teh horenganan make bata beger bae sia, ngaganggu aing bae. Ya Allah ya Rabbi. Nah, iya ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim, kabeh urang bakal ngajembat. Justru ngajembat teh orang ayeuna. Urang kuari keur aya dina jembatan Siratal Mustaqim, kuari ngajembatna anu kuari sering sodakoh, nu kuari sering puasa, eta ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim. Nah, Masya Allah, aya anu sakilatan kos kilat datang ke surga, aya anu kos manuk plek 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 langsung datang, aya anu kos kuda sat datang ke surga, aya anu lumpat plek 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 plek, aya anu lempang tak tak tak, aya anu ngesot tapi tetep bae datang, aya anu kakara ge salengkah dua lengkah gejebur. Iya. Oh. Jadi agak ngejebur bae. Oh, bagus nanti awal. Oh, aduh, oh, keadaan udah kumaha tuh. Sodakoh. Masya Allah, can nyorang kula ngadenge di pondok aya nu ngaluarkeun zakat. Di saya, ya Pendi jajan nyorang. Malah mah zakat batur dicokotan. Aya jelema ngahadiahkeun kipas di masjid. Masya Allah, maot tiis di jero kubur kan ditanya. Begitu ditanya maca Quran osok, ah, iya tiis daun nih, tiis tiis teh maneh baheula ngajariakeun kipas di masjid. Masya Allah, hanjakal teu AC cek teh. Aduh, nyaho kieu mah. Tah ieu kipas-kipas anu kuari dinikmati di masjid, tah kuari maneh nu tiisna. Masya Allah, alhamdulillah, cek tiis kan. Sodakoh, sodakoh ya. Dak jelema, ya Allah ya Rob, Mang Haji gula ieu can dahar ti kamari. Ya tah bere tah. Tuh, aduh, dulur kula ge ieu teh sararusa tah dibere. Tuh batur anu sempit hatena kemudian dibere jembar hatena ngenyebrang di jembatan Siratal Mustaqim na babari. Datang ka Haji Pendi. Haji, kula ti kamari can dahar. Salah saha? Ye, itu lain dahar sia. Itu kumaha coba. Lain dibere di aya deui ka dieu ka dieu aing tidak sehatan ku aing ye. Ye, aing jelema hirup mah. Ya sing hadis ya. Datang ke sia teu dahar berarti kan kudu usaha. Jelema kan keur lapar dibere nasehat. Lapar mah bere sangu lain nasehat. Nya geus kieu bae tukang nyekelan batu mana ya ku aing. Aya sia ku aing sia diwewelkeun sia ku aing. Masya Allah. Ai jelema butuh dahar, bere dahar nasehatna. Jelema butuh ilmu, bere ilmu nasehatna. Jelema hayang kawin, bere awewe nasehatna. Nah, iya aya jahe, kemudian hayang kawin, bere lalaki. Eta ngaranna nasehat. Siap. Oh, siap. Bangun hayang. Atuh saha nu hayang awewe ke modelnya na. Kan pamajikan lagi geus ngusir. Tah, ieu nasehat teh lain ceramah. Nu asli mah kumaha kebutuhan kebutuhan kebutuhan. Masya Allah Karim. Nah, ieu kubur sirat kapanggih ku Ki Syakikil Balkhi, ternyata dua hiji puasa, nomor kedua sodakoh, sebab eta adalah sarana pamereti Allah jang nyalametkeun urang. Ketika urang jadi jelema sugih, kiai mah meureun zikir peuting teh, kiai mah maca Quran, santri mah meureunanan sholawatan, ai aing mah sakit ayana lah, aing mah endek ngagunakeun sarana nu aya ti Gusti Allah dititipan harta. Nah, petakeun ku urang fakir miskin mana, mana yatim piatu, masjid mana nu can anggeus, tetangga mana anu butuh. Ya Allah, pondok pesantren mana tuh pan ieu mah aya masjid ge anu datang haji ieu keramik dan can bejakeun ka masyarakat. Sok geura saha anu siap karaoke Mang Haji Panderi tuh panjang mah tuh. Atuh masyarakat geus beres kabeh, aya keneh kekurang haji, aya kurang bangsa 10 meter kan, coba nu sejen heula, sejen heula beres li leuwih duitna, leuwih ieu Mang Haji kadegeun duitna. Basa tokoh masyarakat kos gitu. Nah, lamun tadi jelema mere kipas, ai prak di pondok papan kipas leungit. Barang diteliti, barang diteliti si eta nu nyokotna. Ya Allah, laporan ka kula, kiai kumaha cenah, naon? Batur makan jariah kipas ieu mah ku Haji Pendi can dicokot. Atuh teu aneh, boro-boro kipas kotak masjid ge pan laleung. Geus. Nah, ieu si hade ya, si hade. Nomor keempat, baca Quran jang soal Munkar Nakir jelas sama tinggi Syakikil Balkhi. Nomor keempat katilu, nomor keempat na ieu sedekah jeung puasa. Puasa urang teu kuat, sedekahna tiis bakalna di jero kubur teh. Urang loba sedekah teh, ya Allah ya Rabbi, di jero kubur ngeunaheun tiis. Nanya urang ka malaikat, aya titisan ieu kipas, aya tiis nu ieu tiis ieu ngabungahkeun fakir miskin. Masya Allah, ieu nu pohara jasa tiisna tatangga ieu bu pohara jasa. Ieu tiis pohara amat kahandap-handap tiis ieu keramik masjid. Ya Allah ya Rabbi, ngeunaheun jasa sedekah ke lancar di jembatan Siratal Mustaqim. Kalima talabna zillal arsy, abdi neangan iiuh aras ke di akhirat. Di akhirat urang kapan dikumpulkan di mahsyar kiamat, baas sudang ti kubur, berangkat kabeh ka mahsyar. Panon poengan sadepa sakieu deuk kumaha, sakieu langit kaopat panas engke mangan sakieu satangtung panas. Aya nu kesang teh liput, aya nu kesang datang ka mata, nu kesang datang ka irung, nu kesang datang ka sungut, nu kesang datang tergantung kumaha amal-amal masing-masing. Panas tah engke aya anu seserian we batur mah kapanasan nya mah kieu malah meneangan rokok di Samsu, aya rokok we gitu. Heh, sia nanyakeun rokok di akhirat, pabrik lagi sareueuh. Emang aya naon, tenang. Batur kepanasan ku ieu teh cak saha panas kan teh cek. Tenang ya Allah ya Rabbi, ku geunah orang kapanggih kaiuhan zilul arsy teh ku Ki Syakikil Balkhi, kapanggih ku anjeunna talabna zillal arsy, abdi neangan iiuh aras jang ngiuhan jaga di mahsyar. Ternyata fawajadnahu, kukula kapanggih iiuh tersebut horenganan tina zuhud, tina ulah pati resep kana dunia. Tah, ieu mah hese jasa ieu, hese jasa ieu mah. Boro-boro pangkat bolehin kiai, kiai ge resep jasa kana dunia. Ih, wahara. Nah, ieu terakhir Supaya direnungkan ku urang, ulah pati resep teuing. Boga mah pamere Allah hese ditahan jeung ditolak, tetapi talukna hate terhadap dunia ieu nu kudu diarahan. Nu mantak jadi kiai, tapi ieu ngalengit-ngalengitkeun resepna nu hese ge. Masya Allah, mantak kula geus sababaraha kali ngomong ge kula geus teu dibere teu resep ieu ngaji kieu teh, dibere teh lillahi taala. Nu sababaraha urang ulah, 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 nu dititipan ulah ieu ka dieu ge geus embung. Aya anu 40 jadi 60 ku embung, aya nu 100 jadi 115, tujuhna jadi 15 ku embung. Sebenarnya mah ieu ge mun bisa mah embung. Ngan kula inget ka Abah Haji Sukari keur hirupna jeung sajabana, ah ieu mah dorong doa bae. Barang datang ka dieu, ieu mah lain 40, mah kos muludan. Berarti keluarga nu teu nyahoeun ieu kunaon muludan ieu kan 40 mah tuh urang we ngariung tek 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 tek, terus berkat we sabakul sabakul kan beres tuh. Hari geus kieu mah deuk kumaha keberkatan ieu mah jalobaan ngan meureunganan jelema di dieu ge meureun hayang ngaji. Tah, sakumaha tadi tah nya, bukakeun mata hate urang. Sanggeus bukakeun, pelakeun gerak cinta urang ka Allah jeung ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belah dina pelakeun ahli-ahli Allah di jero hate, sebab eta lah anu ngajadikeun cukang lantaran kasalamatan urang. Petunjuk anu tadi lain sambarangan. Awak urang supaya sehat, gering saeutik bawa ke mantri, ke dokter. Ruhani urang ge sehat. Ketika ruhani urang gering bah, maka kudu didatangkan ke ahli ruhani supaya urang resep salat. Lamun para aulia Allah salat teu eureun-eureun, para solihin salat teu eureun-eureun, maca Quran ngunyem bae di mana bae, komo nu talar Quran, belah dieuna nu zikir, maca sholawat, ruhanina meureunnanan sehat. Ketika awak urang, ruhani urang teu sehat, tanyakeun ka diri urang, bu meureun loba jasa panyakitan roh urang teh. Ketika kaluar ti awak urang, khuruj anir ruh, maot ngaranna. Roh urang anu tadina bersih kuari kuari dangkal lantaran loba karesep jeung nuturkeun hawa nafsu, berhadapan jeung Gusti Allah na bakal teu ditarima ku Gusti Allah. Ilah anu bahan jadi renungan. Geus ulah ngarenungkeun saha anu bakal jadi presiden, ulah ngarenungkeun saha anu bakal jadi menteri, ulah ngarenungkeun saha anu bakal jadi gubernur, ulah ngarenungkeun saha anu bakal jadi bupati, ulah ngarenungkeun kumaha dan kumaha urusan batur. Renungkeun diri urang. Ketika urang maot, bisa tah henteu ngajawab pertanyaan Munkar Nakir? Ketika urang maot, sempit apa lega sih kuburan urang? Ketika urang maot, nu datang malaikat amal, kasep apa goreng sih engke berhadapan jeung urang? Ketika urang maot di jero kubur, nu aya nu dibikeun ka urang naimul qabri apa azabul qabri? Seperti etalah renungan analah. Geus bae ka batur mah batur bae anu neuk jadi inohong. Ja urang geus sababaraha kali ganti presiden, urang mah kieu-kieu bae. Ketika batur jadi presiden, sugan urang Ranca Bango haju disararumbang? Ya henteu, henteu. Ketika batur jadi presiden, sugan atuh ieu sawah ngabagusan, ngagorengan, kumaha urang keneh bae. Maning kembali di nyana manyana, urang mah urang salametkeun diri urang, ulah terkontaminasi ku urusan-urusan kos itu. Yuk, urang babarengan menuju ilahi, lempengkeun hate urang, tauhid urang ka Gusti Allah, belajar resep ibadah ka Gusti Allah, sebab loba jasa carita aduh di mautan ku Gusti Allah ngadadak. Komo lamun urang nyaritakeun Palu, lain ngadadak deh, berjamaah ribuan tah mah, ribuan jelema per detik ieu masih keneh disangsikeun jelema di jero na paeh apa encan, sebab jeritan-jeritan kuari makin kadenge, jeritan-jeritan nu kuari katimbun tadi makin kadenge, jeritan-jeritan dahsyat luar biasa. Maka dipertanyakan itu maot apa encan sih di jero jelema teh? Dipertanyakan kuari teh terus dahsyat ieu teh jeritan jerit nu geus kaluar orok, nu geus kaluar ibu-ibu, seorang ustad geus kaluar kuari nyaritakeun di jero teh can pararae. Sedangkan kuari teh geus dijadikeun monumen, moal digali. Keputusan pemerintah setempat deh kumaha coba? Jelema di jero uyak-uyakan kan. Siksa Allah. Nah, ieu mah keur carita. Urang mau nyaritakeun kunaon jeung kunaon, kunaon jeung kunaon, geus nyaraho kabeh. Geus ulah nyaritakeun eta, mendingan renungkeun diri urang, mun aing isuk paeh amal aing nu mana nu bakal ditarima ku Gusti Allah. Sakitu bae. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Yuk urang doakeun Abah Haji Sukari, mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, ditarima amal ibadahna, dilegakeun jeung dicaangkeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah. Dulur urang, bapak urang, emak urang, kumna ahli-ahli di dieu, khususna umumna nu haladir di dieu, bapak urang, dulur urang nu geus marot, mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, dicaangkeun di kuburanana, dilegakeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang nu can maot mudah-mudahan husnul khotimah, mawa kalimatun thayyibah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.